ya Allah ya Rabb. Nah iyalah ruhani Masya Allah mentak kisah Kikil Balkhi nyarita dina Nasoihul Ibad talabna khomsan fawajadnaha fi khomsin kaulan neangan 5 perkara ternyata kepanggih di 5 perkara. Talabna tarkadzunub kaula neangan supaya ninggalkeun dosa, supaya teu hayang ngalaksanakeun dosa teh kumaha carana. Ternyata fawajadna kaula duha kula manggihan di salat duha. Ternyata lamun urang sering salat duha sekali, 2 kali, 3 kali, poe sapoe 2 poe terus we setelah 40 poe bakal ngarasakeun nikmatna ibadah embung nu ngaran teu salat. Sageus teu salat embung teu berjamaah. Eta balukar tina salat duha bakal diberengeunahkeun geura ge. Eta geus kapanggih ku wali Allah nu ngaran Syakikil Balkhi. Ngeunaheun sakira ternyata tina hasil duha ngawarung, mun ngawarung teh mah jadi lancar ngawarungna. Anu balanja Masya Allah eta ngeungkeuy ngahutang kabeh. Henteu sia waktu inget ka bangkrut bae sih. Henteu lamun tani Masya Allah subur tanina. Ieu berkat salat duha eta nu kos karatu nama geus biasa tapi nu istimewana bakal dibere tarkadzunub embung urang ngalaksanakeun dosa. Bakal hayang ibadah sebab dibere ngeunaheun duha nomor 1. Nomor kedua talabna dia al-kubur kaula neangan supaya caang kuburan teh berbagai cara neangan fawajadna ternyata aku kula kafangi fi sholatil lail salat tengah peuting tahajud. Begitu salat tahajud Allah kula loba-loba jeung urang raca bangun 2 rakaat bae 4 besi gering 2 bae 2 daripada engke gering dibawa ka mantri kunaon saya mabok tahajud sakitu 2 bae sholli sholatat tahajjudi rakaataini lillahi ta'ala Allah syaratna sare heula sanajan sakrajep. Lamun hayang salat penting tapi can sare cenah kiai witir 11 rakaat witir enggeus cenah kiai ibadah mah biasa salat hajat ge enggeus cenah kiai salat tasbih ngomong doang enggeus dia keur dongeng doang ieu keur dongeng enggeus di mana nyaho ngaran teh nyaho rupa salat tasbih. Nah mun can sare salat mun geus sare tahajud sabaraha rakaat ge tahajud mah sadaekna urang minimal 2 rakaat. Nah ketika diasupkeun ke jero kubur Masya Allah cak batur ieu kubur teh poek ternyata caang nanya Ki Basurudin nanya ka malaikat kok ieu caang amat. Oh ieu tahajud. Masya Allah begitu aja pede paeh kan poek nyana nanya ke malaikat cenah caang iraha maneh tahajud kula sok tahajud cenah ieu penting teh wal penting tahajud teh karena Allah apa karena karung kajahoan kan aya karena-karenaan lillahi ta'ala. Masya Allah lamun urang tahajudna 2 rakaat tarolah 10 watt lamun 4 rakaat tadi 5 watt kuari 10 watt lamun kuari gedep rakaat wah 20 watt. Masya Allah lamun urang bisa 10 rakaat 100 watt waduh caang di jero kubur teh kapanggih ku kisah Kikil Balkhi fawajadna fi sholatil lail caang kubur teh kapanggih dina salat tahajud mantak wayahna ieu ti kuari tahajud 2 rakaat bae. Kukula barang geus dicerita-ceritakeun kieu ya alhamdulillah ngaji pendi tahajud. Barang tahajud sare deui subuh korban jam 7. Ai tahajud lah tahajud ai subuh koboan.
usolli fardhu subhi qadaan. Ayo tuh beres padi. Ayo jelema nu kos kieu nya. Lah ye Syakikil Balki jaritakeun fawajadna fi sholatil lail. Ya Allah ya Rabb. Talabna su'ala munkari wa nakir. Kaula neangan pisalameteun jang pertanyaan malaikat munkar nakir. Tingali ku kaula pagawean. Ternyata fawajadnahu fi qiraatil Qur'an. Kapanggih ku kula horenganan jang ngajawab pertanyaan soal munkar nakir adalah maca Quran. Ya Allah ya Rabb. Lamun Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu nya nama tamat Quran teh beurang satamatan peuting satamatan. Hese ngomongkeunana tak kos kitu mah. Kabelah dieuna nyana salat 2 rakaat tahajud usolli sunat tahajud di rakaatin. Allahu akbar. Rakaat awal ti alif lam mim datang ka surat kahfi. Rakaat kedua ti surat kahfi datang ka qul a'udzu birabbin nas. Masyaallah karim. Kabelah dieuna sarakaat satamata 2 rakaat satamata. Kata si kubangun ngukur nanya heuh kumaha macana. Urang lamun keur sajuz setengah jam benu lambat setengah jam. Berarti lamun hayang tamat sabaraha jam ngaji? Cepet atuh aya diajak kan angel. Setengah sajuz teh ya 5 naon kitu ngaranna setengah jam. Kuari 30 juz cepet sabaraha jameun? 15 tahun. Nu bener sih. Hitung coba. Bener. Kok ieu bisa rakaat saquran 2 rakaat saquran deui. Alamna nu beda. Horeganan alam teh karasa ku urang mah alam kieu alam syariat. Di alam luar syariat mah eueuh ieu. Eueuh beurang, eueuh peuting, eueuh jam. Ngancelok ka alam eta seperti kos kitu. Aya keneh ku ari ge nu seperti kitu teh aya keneh. Oh, kiamat lamun nu kos kitu. Anu kos kubacana kiai eta anu lamun hayang ka Mekah, Mekahna dideketkeun teu ngalengka salengka. Mantak jangan mah gilir ge teh kudu naik mobil. Atuh jangan mah gilir nu ngora dideketkeun ngalengka ka dinya. Nah, nyaho-nyaho mandi bae geus dinu kolot. Bloon teh jelema nu kos kitu nya. Tah ieu. Oreganan maca Quran eta teh kajahoan ku kutubul aulia Syakikil Balki ngajelaskeun nyana geus nempo ka jelema-jelema ahli Quran. Eta ditanya ku malaikat munkar nakirna babarieun jasa. Allah geus teh hese. Jawab ahli Quran. Tah nomor kahiji, nomor kadua mantak maca Quran kade. Ibu si kade, aduh cenah geus kaburu teu bisa ja baheula mah teu belajar. Naon nu bisa kuari? Bisana cenah kulhu Quran keneh. Geus baca kulhu saloba-lobana. Ulah kurang ti 200.000. Jadi atakah eta kulhu? Jelema anu maca kulhu sampikeun ka 200.000 haram awakna ka neraka. Deuk kumaha coba? Cak Kangjeng Nabi eta maca ti kuari kulhu. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tenden make batu hiji. Qul huwallahu ahad. 200.000 200 batu. Bisa pakai ngabangun imah eta. Tah. Hiji nomor kahiji guys, nomor kedua, nomor katilu. Hiji tadi ka naon kitu ngaranna? Nomor kahiji neangan naon tadi? Nomor kahiji salat duha neangan tarka dzunub. Nomor kedua dia al kubur. Nomor katilu soal munkar nakir maca Quran. Nomor keempat talabna ubur sirat. Kaulan neangan supaya lancar di jembatan Siratal Mustaqim. Neangan pagawean kaditu ternyata fawajadna fi shaum was shadaqah. Kapanggih di puasa jeung sedekah. Ya Allah ya Rabbi. Jelema anu sok puasa di luar Ramadan
Senin Kemis komot terus-terusan puasa tapi lillahi ta'ala ulah hayang nanaon aya nusuk puasa tuh 40 poe puasa mana golok pantas puasa saya juga golok tak itu lain puasa do kos gitu puasa karena Allah ayo santri 7 puting puasa bae beh bukan lagi cabai rawit beh pohara jasa siek puasa naon sih hebat amat pasang-masang sarwiti aing goblok ceuk sarwiti ditanya nyiduhan ka aing ayo poterkeun ku aing sia tasbih ya Allah atuh lain puasa kos kitu lain ya sarwiti mah teu kudu puasaan ku aing mah bawakeun mobil beat motor lah sia kosok jasa bisa maca beat segala naon beat Masya Allah tapi kadang-kadang aya sih awewe teh dibawakeun mobil ge embung bae tapi begitu diputarkeun Izqala Yusuf bae Masya Allah mana Kang Pendi emang enak ya aduh abdi rindu jajan teh mana Kang Pendi mana jajan jangan keluar pede teh horenganan make bata jeger bae sia ngaganggu aing bae ya Allah ya Rabbi nah iya ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim kabeh urang bakal ngajembat justru ngajembat teh orang ayeuna urang kuari keur aya dina jembatan Siratal Mustaqim kuari ngajembatna anu kuari sering sedekah nu kuari sering puasa eta ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim nah Masya Allah aya anu sakilat kos kilat datang ke surga aya anu kos manuk plek langsung datang aya anu kos kuda sak datang ke surga aya anu lumpat plek aya anu lempang aya anu ngesot tapi tetep bae datang aya anu kakarake salengkah doa lekah gejebur iya jalan ke kejebur bagus tadi awal aduh keadaan udah kumaha tuh sedekah Masya Allah can nyorang kula ngadenge di pondok anu ngaluarkeun zakat di saya hiji penny jajan orang malah mah zakat batur dicokotan aya jelema ngahadiahkeun kipas di masjid Masya Allah mawat tiis di jero kubur kan ditanya begitu ditanya maca Quran osok iya tiis daun tiis teh maneh baheula ngajariakeun kipas di masjid Masya Allah hanjakal teu AC cekna teh aduh nyaho kieu mah aya kipas-kipas anu kuari dinikmati di masjid tah kuari maneh nu tiisna Masya Allah alhamdulillah cek tiis kan sedekah ya dak jelema ya Allah ya Rabb Mang Haji kula ieu can dahar ti kamari yah tah bere tah aduh dulur kula ge ieu teh sararusa tah dibere tuh batur anu keur sempit hatena kemudian dibere jembar hatena ngenyebrang di jembatan Siratal Mustaqim na babari datang ka Haji Pendi Haji kula ti kamari can dahar saha ye tu lain dahar sia teu kuat coba lain dibere di aya deui rezeki ka dieu aing dinasehatan ku aing ye aing jelema hirup mah ya sing hadis ya datang ke situ dahar berarti kan kudu usaha jelema kan keur lapar dibere nasehat lapar mah bere sangu lain nasehat nyana geus kieu bae tukang nyekelan batu mana ya ku aing aya sia ku aing sia diwewelkeun sia ku aing Masya Allah jelema butuh dahar bere dahar nasehatna jelema butuh ilmu bere ilmu nasehatna jelema hayang kawin bere awewe nasehatna nah ieu aya jahe kemudian hayang kawin bere lalaki eta ngaranna nasehat siap siap hayang atuh sanu hayang awewe kemudian nyana pamajikan geus ngusir tah ieu nasehat teh lain ceramah nu asli nama kumaha kebutuhan Masya Allah karim nah iya uburi sirat kapanggih ku kisah kikil barhi ternyata dua hiji puasa
nomor kedua sedekah sebab eta adalah sarana pamerti Allah jang nyalametkeun urang ketika urang jadi jelema sugih kiai mah meureun zikir penting teh kiai mah maca Quran santri mah meureunanan sholawatan aing mah sakieu ayana lah aing mah endeuk ngagunakeun sarana nu aya ti Gusti Allah dititipan harta. Nah petakeun ku urang parkir miskin mana yatim piatu, masjid mana nu can anggeus, tetangga mana nu butuh, ya Allah pondok pesantren mana tuh pan ieu mah aya masjid ge anu datang maji ieu keramik dan can bejakeun ka masyarakat sok geura saha anu siap karo kemang Haji Panderi tuh panjang mah teh atuh masyarakat geus beres kabeh aya kene kakurang maji aya kurang mangsa 10 meter kan coba nu sejen heula sejen heula beres leuwih duitna leuwih ieu mah Haji kadegeun duitna basah tokoh masyarakat kos gitu. Nah lamun tadi jelema mere kipas ai prak di pondok papan kipas leungit barang diteliti barang diteliti si eta nu nyokotna ya Allah laporan ka kula kiai kumaha cenah naon batur makan jariah kipas ieu mah ku Haji Pendi can dicokot atuh teu aneh boro-boro kipas kotak masjid ge pan laleung geus da ieu si hade ya si hade nomor kaopat baca Quran jang soal munkar nakir jelas tamati kisah kikil balki nomor kaopat ka tilu nomor kaopatna ieu sedekah jeung puasa urang teu kuat sedekahna tiis bakalna di jero kubur teh urang loba sedekah teh ya Allah ya Rabbi di jero kubur ngeunaheun tiis nanya urang ka malaikat teh titisan ieu kipas aya tiis nu ieu tiis sa ieu ngabungahkeun fakir miskin masyaallah ieu nu pohara jasa tiisna tatangga ieu pohara jasa ieu tiis pohara amat kahandap-handap tiis ieu keramik masjid ya Allah ya Rabbi geunaheun jasa sedekah ke lancar di jembatan Shiratal Mustaqim kalima talabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras ke di akhirat urang kepan dikumpulkeun di mahsyar kiamat ba'ats udang ti kubur berangkat kabeh ka mahsyar panon pengan sadeupa sakieu deuk kumaha sakieu langit kaopat panas pahar engke mangan sakieu satangtung panas aya nu kesang teh liput aya nu kesang datang ka mata nu kesang datang ka irung nu kesang datang ka sungut nu kesang datang tergantung kumaha amal-amalna masing-masing panas tah engke aya anu seuseurean we batur mah kapanasan nya mah kieu malah meneangan rokok di Samsu aya rokok we ceuk sia ngayakeun rokok di akhirat pabrik lagi sareueuh emang aya naon tenang batur kapanasan ku iman teu cak sapanas dan teu ceuk tenang ya Allah ya Rabbi ku geunaheun horeng kapanggih ka iuhan zilul arsy teh ku kisah kikil balhi kapanggih ku anjeunna talabna zillal arsy abdi neangan iiuh aras jang ngiuhan jaga di mahsyar ternyata fawajadna kukula kapanggih iiuh tersebut horenganan tina zuhud tina ulah pati resep kana dunia tah ieu mah hese jasa ieu mah boro-boro pangkat dolein kiai-kiai ge resep jasa kana dunia waharat nah ieu terakhir supaya direnungkeun ku urang ulah pati resep teuing boga mah pamere Allah hese ditahan jeung ditolak tetapi ta'alluqna hate terhadap dunia ieu nu kudu diarahan